Ari anu sanihi maid gomuha ma eta mah kaidah naon? Alif lam sam siyah. Ya, tos. Min tahtihal anhar. An di dieu aya nun pae mayunan huruf ha. Ya, mayunan huruf ha. Ari ha teh salah sahijina huruf iz izhar namina teh iz izhar izharna izhar naon izhar halak namina teh izhar halak izhar halki ya ari izhar teh hartosna jelas ari halak hartosna geng gerong atawati koro nya halak teh hartosna geng gerong izhar halak teh lamun disundakeun mah jelas geng gerong naun maksadna maksadna pedah di dieu aya nun paeh ari nun paeh teh lamun jelasna dibaca kumaha ennya atuh di dieu ge macana teh kudu kumaha kudu en sabab izhar sabab jelas macana teh tahtihal an bari kulantaran jelas teu kenging ngangegun gunah maksad teu ngangegunah teh teu ngangegunah anu panjangna dua harkat dadi dia ge saleresna mah gunah teh kumaha aya cirina aya teh lamun irung ditutupan maka sora henteu bijil keur ngucapkeun an hek irung ditutupan mintah tihal ad kahalangan sorat teh berarti aya naon aya gunah cenah izhar mah teu kenging ngange naon gunah maksad teu kenging ngange gunah teh teu kenging ngange gunah anu panjangna dua harkat atuh ngaosna teh anha anha nyebat enna teh sakedap nya anha teu kenging anha ta teu kenging mintah tihal anhar ka eta malami berarti jadi aya naonan aya gunahan di dieu namina izhar ari izhar teh jelas ari jelas teh nun paeh dibacana an ari halak hartosna teh geng gerong pedah ieu huruf ha teh ngucapkeunana tina geng gerong cobi ha ha naon usik ieu ha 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 nu karasa naon puhu geng gerong anu nyanding kana dada kan geng gerong teh kabagi tilu aya congo na belah luhur nyanding kana elak-elakan aya tengah na di dieu aya puhu na nyanding kana dada maka na ngucapkeun huruf ha mah bakal aya getaran kana dada rampa dadana ha bah ha bah ha ayanya lamun eueuh berarti kulitna kandelnya ha ha ta kulantaran huruf ha teh kaluarna tina genggerong maka dinamian weh halak atuh namina teh izhar halak pangna disebut izhar pedah jelas naon nu jelas macana nun paeh bari teu ngangegun nah anu panjangna dua har pangna disebut halak pedaha teh kaluarna tina geng gerong disebat we izhar halak atawa izhar halki ya sami-sami kene anu mana izhar halak teh mangrupakeun hukumanun pae sareng tanwin nomor kasabaraha nomor kahiji ceuk saha eta teh qaidah sareng qaidahna fal awalul izharu qoblal ahrufi lil halki tibat fal tarifi kahijina kudu izhar masing terang meme huruf halak nu genep pek bilang hamzun fa ha summa ainun ha u muhmalatan summa ghainun kha u
hamzah jeung ha ain jeung dececekan tambah dua khogin pada dicecekan naon dicecekan teh dititikan ya hamzah jeung ha ain jeung ha tececekan nu opat mah hurufna teh teu aya titikan tambah dua khogin pada dicecekan huruf nu dua deui mah kho sareunggin eta mah dititikan atuh kasimpulanana huruf halak teh sadayana sabaraha aya genep hiji hamzah dua ha tilu ain opat ha lima genep gin di mana-mana nun paeh mayunan salah sahijina huruf nu genep maka macana kedah iz har namina izhar halak tos salajengna anharu anharu di dieu aya jabar nangtung lamun dizahirkeun mah kumaha jabar nangtung teh jabar biasa ditambah alif berarti kaya-kaya di dia teh aya nun disukunkeun ha dipatahkeun teras aya alif kapayuna aya ro anu dido mahkeun memehna make hamzah atau amih bisa dibaca anhar tah bade ngange jabar nangtung bade ngange alif sami-sami keneh nya ari ngange alif mah jelas huruf madna teh ari jabar nangtung mah huruf madna disimpen di dia digentosan dah hakikatna mah jabar nangtung teh jabar biasa ditambah alif dinaharu kulantaran di dia aya alif ari alif teh lamun samemehna dipatahkeun maka statusna janten huruf mad kulantaran aya huruf mad atau bakal aya istilah mad salajengna kulantaran sabada huruf mad deh kapayuna sanes hamzah sanes sukun atuh disebatna asli jadi dinaha teh namina mad asli pangna disebut mad pedah panjang pangna panjang pedah aya huruf mad naon huruf madna teh alifaeh ba'da jabar pangna disebat asli peda sabada huruf mad payuna sanes hamzah sanes sukun ngan mad asli teh sok disebat mad tobi'i pangna disebat tobi'i teh sabab ngagaduhan watak anu salamet tina dikurangan sareng ditambahan tina ukuran lamun salamet tina dikurangan jeung ditambahan tina dua harkat atau sabara harkat tea dua harkat tea kulantaran mad tobi'i dua harkat atau mad asli ge dua harkat sabab mad asli katelahna mad tobi'i cek sahaeta teh cek koidah sareng koidahna